Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du, faya ibadallah, usi wa nafsi wa iyyakum bitaqwallahi wa ta'ati la'allakum turhamun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minina wa la yazidud dhalimina illa khasara. Shadaqallahul azim wa shadaqa rasulun nabiyul karim wa nanu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin para pamirsa rahimakumullah. Hirup kumbuh di alam dunya urang sadayana ku Allah diciptakeun teu oleh-oleh wirehna dituntut kudu ngalaksanakeun ibadah ka anjeunana. Ketika Allah marentahkeun berarti urang turut manfaat ke pribadi aranjeun. Ketika Allah nyarek mangka madarat kana naon bae perkara nu dicarek ku Allah. Lamun aranjeun ngalaksanakeun kana panyarekna, mangka akibat ke pribadina bakal ngarasakeun ripuh, parah, nyeri. Simpulna berarti urang kudu turut ka Allah Subhanahu wa taala. Allah teu salah marentah ka urang. Allah teu salah nyarek ka urang. Namun urang nu bedegongna, urang nu muntanggulna, urang nu teu ngupingna. Al-Qur'an tos jelas diturunkeun ka urang sadayana. Rasulullah tos ngawartosan ku hadisna. Qaul ulama istima ittiba. Qaul ulama istima. Namun ku kituna, yuk urang sasarangan. Wirehna nalitian ayat Al-Qur'an. Surat Al-Isra ayat ke-82 tentang Al-Quran, pikeun kehidupan manusia, pikeun kehidupan orang, pikeun kehidupan pribadi simkuring. Wa nunazzilu minal Qur'an, wa nunazzilu jeung diturunkeun minal Qur'ani tina eta ayat Al-Quran. Wa nunazzilu minal Qur'an, Al-Quran ku Allah diturunkeun teu aya sanes pikeun kehidupan manusia, anu manusia supaya ngaku kana Al-Quran, anu manusia supaya nuturkeun kana petunjuk Al-Quran, manusia supaya baca Al-Quran, manusia supaya paham kana Al-Quran, manusia supaya ngamalkeun isi Al-Quran, manusia supaya ikhlas ngamalkeun isi Al-Quran, manusia supaya sabar ngamalkeun isi Al-Quran. Kenaon tujuanan Al-Quran diturunkeun? Ningali kana ieu ayat teraskeun ma huwa syifaun, tepati-pati Allah nurunkeun kana Al-Quran, huwa ari eta Al-Quran syifaun, eta jadi penawar, jadi obat, jadi ubar. Sahawe jalma nu teu damang lahir batin, mangka obatna ku Al-Qur'an. Kudu kumahakeun Al-Qur'an. Ieu utama akhlak-akhlak manusia nu diobatan ku Al-Qur'an. Tiantawis panyakit nu bakal terjadi karena salira manusia. Awal permulaanana adalah akhlak nu kudu dirobahna,
akhlak nu kudu diomeanan. Jalma ngaku kana Al-Qur'an, tapi cara pengobatan teu pake Al-Qur'an. Apa itu ngaku sabenerna teu kana Al-Qur'an? Al-Qur'an jadi obat. Lain Al-Qur'an kudu diruruk, hasilna ngadurukna dituang. Al-Qur'an jadi obat, lain ditulis dikeum dina gelas. Al-Qur'an jadi obat, lain ayeuna neangan peramal ngajadikeun eta Al-Qur'an supaya jadi obat, dibaca-bacakeun tuluy ayeuna eta kudu diamalkeun sekian jeung sekian. Tapi Al-Qur'an jadi obat. Dasarna omean akhlak anjeun, tingali ayat anu sanesna. Ketika anjeun datang waktu sholat, pelihara waktu sholat. Ketika Allah nyarek ngomongkeun batur, nyeceleh batur, maka pelihara lisan aranjeun. Itu kan salah satu obat. Naon make kitu? Jalma sok ayeuna ngahina batur, tunggu penyakit bakal datang ka aranjeun, bakal di mana dicicingkeunana. Kartos kitu. Tiantawis cek Allah di pasian mata, maka mata gunakeun sok tingalikeun kana Al-Qur'an. Sebahagianana itu emang teu jadi obat. Tapi lamun mata digunakeun kana perjalanan nu teu diparentah ku Allah, nu dicari ku Allah, maka ku Allah bakal dibere penyakit. Itu obat Al-Qur'an. Obat Al-Qur'an bikin salira urang, berarti ngomean akhlak urang. Ngan bila man terjadi penyakit, sok asal eta penyakit di mana? Salah satunya contoh nyeri mata, di mana asal-asal usulna? Kalakuan naon nu dilakukeun ketika orang nyeri mata? Da penyakit dilungsurkeun ku Allah dua tempat dina salira. Hiji ku Allah dibikeun dina otak, nu kadua ku Allah dibikeun dina beuteung. Itu dua tempat. Geuningan aya penyakit mata teu ningali teh rabun teh. Sok gali di mana asal-asalna. Terasa sapertos kitu di istighfar. Ari istighfar di mana? Dina Al-Qur'an parentahna. Wa anistaghfiru rabbakum. Kan gitu surah Allah. Al-Qur'an majelaskeunana. Ari urang ngomong ahli Al-Qur'an. Ngomong pencari Al-Qur'an. Tapi jauh tidinya. Seperti gitu ahli Al-Qur'an. Seperti gitu ngakukeun Al-Qur'an. Ya Allah ya Rabbana. Tak Al-Qur'an jadi obat pikeun urang bae dieuna baca heula. Ketika harus dibaca apal artina. Ketika si apal artina, sing apal maksudna eta ayat. Geus apal maksud ayat, amalkeun. Geus diamalkeun di urang. Timbulkeun keikhlasan, geus aya keikhlasan, sobar kehidupan. Maka bakal jadi obat. Keur aranjeun eta Al-Qur'an. Ma huwa syifaun. Nu kahiji, nu kadua warahmah. Ketika aranjeun tos ngamalkeun, tos nepi ka sobar, ngakukan Al-Qur'an, warahmah ku Allah bakal dipasian rahmatna kanyaahna. Sajabiti turut mangka ku Allah tos dipasian rahmat. Sementara urang hayang asup ka surga, lain ku baca Al-Qur'an, lain ku sholat, lain ku puasa, tapi urang ku menang rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Ngan menang rahmat eta lain ku cicing, tetap Al-Qur'an baca, sholat laksanakeun, zakat ge ayeuna laksanakeun, puasa laksanakeun. Amal-amal anu nunjukkeun kana amal soleh laksanakeun. Supados salira urang kapelihara kenging rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa rahmah nu kadua kusabab Al-Qur'an diturunkeun supaya jelema menang rahmat Allah, supaya jelema menang ayeuna kanyaah ti Allah, supaya jelema cicing dina rahmat Allah, supaya jelema kuat mempertahankeun rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Ma huwa syifa wa rahmah lil mukminin. Eta rahmat kanyaah jeung ayeuna obat lain keur sasaha deui lil mukminin.
Bikin jalma mukmin, jalma nu percaya kana Al-Qur'an, jalma nu percaya ka Allah, percaya kana Al-Qur'an kitab Allah, percaya ka Rasulullah ngarupikeun utusan Allah Subhanahu wa taala. Orang mukmin. Luar tidinya Al-Qur'an lain jadi obat, luar tidinya Al-Qur'an mau jadi rahmat Allah, mau jadi kanya hati Allah. Tapi kalau jadi babenduk, jadi ayeuna akibat keur pribadina. Urang ngakukeun mukmin sok gali Al-Qur'an nu sabenerna. Supaya urang hirup teu ancrup kana ayeuna kadoliman, supaya hirup teu ancrup dina kasasaran. Ternyata orang Islam geuningan loba gering. Lain ulah gering. Tapi ketika orang Islam, orang mukmin gering, jalan keluar kanggo obatna adalah ku turunna Al-Qur'an, Al-Qur'an gali, Al-Qur'an pahami. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'u wa rahmah lil mu'minina, bikin jalma-jalma mukmin. Ketika mukmin teh aya surah Allah, wala yazidud dolimina illa khasar. Mangka bikin jalma nu dolim nu poek hate, wala yazidud dolimin illa khasar. Mua tambah keyakinanana, mua jadi obat bikin kehidupanana, mua jadi kanya Allah keur kehidupanana. Tapi jalma dolim wala yajidud dolimina illa khasar, iwati nu dimiliki ku jalma dolim, nu dihasilkeun ku jalma dolim, nu ayeuna kamiliki karawat ku salirana, illa khasara, karugian anu kacida. Buntungna nu kacida hancurna, naudzubillah. Ketika orang ngakukeun kana Al-Qur'an, tapi Al-Qur'an teu jadi obat. Ketika orang ngakukeun kana Al-Qur'an, tapi Al-Qur'an teu jadi nunjukkeun kana kanya ka Allah, teras deui kahirupan lain kalah beuki yakin, kalah beuki hancur. Itu bohong. Ngakukeun Al-Qur'an kitab urang, Al-Qur'an ngajadikeun ayeuna pedoman kehidupan. Cuma aku-akuan nungkul lisan paretal kehidupan ayeuna hayang pangluhurna ngelebihan daripada orang lain. Ketika orang lain dihandap dihinakeun jeung sanes kantena, mangka itu bohong. Ngakukeun Al-Qur'an ayeuna kitab anjeunana, ternyata bohong ngakukeun sapertos kitu. Ketika orang terus ngakukeun Al-Qur'an, maka Al-Qur'an baca panggeulana nu ku urang di ayeuna tingali baca Al-Qur'an. Ketika terus dibaca hartosan, ketika terus dihartosan maksadan, maksudna ya Al-Qur'an ka mana, maksudna ya Al-Qur'an keur naon, mangka daya sanes nunjukkeun eta Al-Qur'an keur kahirupan padoman hirup urang dunya komo keur kahirupan di alam akhirat nu bakal untungkeun keur ayeuna urang nyaeta kaayaan buktos nu ngabutuhkeun kana pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sami miharep ridho Allah Subhanahu wa taala rahimakumullah. Taya Al-Qur'an diturunkeunana pikeun urang sadayana lewat ayeuna malaikat Jibril. Ti malaikat Jibril diturunkeun ka Nabi Muhammad, urang mengikuti ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ku Nabi Muhammad dijelaskeun pikeun umat-umatna eta Al-Qur'an. Namun ku kituna yuk urang sasarangan baca Al-Qur'an, yuk urang sarangan nalitian Al-Qur'an. Bikin jalma nu daramang, bikin jalma nu teu daramang. Jalan keluar bikin jalma mukmin ketika kaserang penyakit, mangka Al-Qur'an kudu dicekel paguh, Al-Qur'an kudu dipahami nu sabenar-benarna. Hadirin nu sami miharep ridho Allah Subhanahu wa taala rahimakumullah. Al-Qur'an obat kanggo ayeuna jasad urang, kanggo ayeuna kalakuan urang. Tapi obat jasad urang Rasulullah nyarioskeun. Malah Allah ge tos nyarioskeun deui dina surat An'am. Jasad urang diobatanana kanggo obat. Buktosna dina surat An'am nyaeta sumakuli mingkuli tamarati pasluki subula rabbiki dulula yakhruju min butuniha syarabu muhtalifun alwanu fi sifaulinas inna bidzalika la ayatal liqaumin yatafakkarun. Obat bikin jasad urang tadi, obat ruhaniah urang Al-Qur'an. Ieu obat jasad urang, jasadia nyaeta minum madu. Madu diminum jadi obat, tapi lain kur diminum unggul.
pikiran, taliti, tafakuran. Naon sih madu jadi obat? Itu kan di mana asal madu? Tina lebah. Naon lebah pang ngaluarkeun obat sapratos kitu. Urang pikiran ku sadaya. Mangkani ngeta lebah ngaluarkeun madu tina perutna. Pikiran. Urang mah boro-boro tina perutna jadi obat. Tina lisan ge ciduhna, ludahna teu jadi obat sama sekali. Boro-boro keur batur keur pribadina ge teu jadi obat, kalah jadi racun. Sapertos kitu pikiran. Kahirupan lebah teu pernah ayeuna eunteup kana tempat anu kotor. Oh, berarti urang ge kitu. Ketika lisan tina patuangan, lisan terjadi obat, tina patuangan terjadi obat. Ternyata ayeuna urang osok eunteup kana tempat-tempat nu diharamkeun, kana tempat nu rujit, kana tempat nu kotor. Matak pantes we lisan, ciduh, ludah, naon bae nu aya dina salira urang kotor. Teras deui pangna jadi obat eta madu. Lebahna teu pernah ngaganggu kana tumbuh-tumbuhan anu sanes, teu pernah ngaruksak kana tumbuh-tumbuhan anu sanes. Kembali ka diri urang, oh pantes urang mah lisan teu jadi obat, ludah teu jadi obat, kalakuan urang ge teu jadi obat. Boro keur batur keur pribadi ge kalah jadi racun. Urang mah sok ngaganggu tumbuh-tumbuhan anu batur, sok ngaruksak tumbuh-tumbuhan anu batur, malah lisan ge loba nyarioskeun batur nu teu bermanfaat. Ternyata sapertos kitu akibat kahirupan jalma teu jadi obat. Lebah mah jadi obat teh dipelihara kahirupanana. Ku Allah diparentah kudu ngajalankeun kahirupan anu sabenerna. Lebah turun ari urang akal boga tapi teu bisa ngajalankeun eta loba. Ngajalankeun eta kalakuan parentah Allah buktosna, mangka kahirupan lain kalah jadi obat tapi kalah jadi racun. Kalah jadi racun. Naudzubillah, summa naudzubillah. Ieu sekilas wirehna kahirupan supaya jadi obat. Yuk urang contoh kahirupan, urang taliti kahirupan seperti lebah ulah rek ngaganggu batur. Lewat parentah Allah, parentah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sakitu nu kapiatur. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa billahi taufiq wal hidayah. Khairul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.